Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Siang, Abah. Dinten ieu kasumpingan biasa aja ka biasa Tamu rutin, matuh, Bah. Rutin rutinitas ya dinten minggon tah ayeuna aya waktos panginten ayeuna ka dieu. Sakantenan nyandak wayang Bilawa. Bilawa bah nu ieu ieu. Bilawa sareng Gatot Kaca. Tah ieu panginten sareng Dorna ditu. Resi sareng Maharsi Sareng Eyang. Bade diboyong saurang ka Bojong Soang baraya-baraya. Nah, kitu panginten kangge Kang Tohirin. Kang Tohirin anu hoyong anu hoyong Batara Kresna. Batara itu Kresna. Terus ngatosan ira bade dijemput Kang Tohirin. Jangan omno Kang Tohirin, jangan omno. Kang Deni, Kang Deni. Ya diboyong sadayana Kang Deni ya. Ya, Kang Deni ya candak. Yoi, bawa si Cepot yoi. Awatosnya ka Kang Tohirin aduh. Tos rengse Kang Tohirin kau kadieu candak tuh abdi ge bae candak tuh Cijerung. Bagi karya abah mah alhamdulillah ka abah bisa. Oh sabaraha tos 9 10 11 sareng ieu ieu bah ieu. 11. 9 di bumi teh 8. 8 mah. 8 10 11 tuh. Desa Losin. Terus 11 terus pada Salosin baraya-baraya abah tuh. Iya takkan dia lalajar sing sarmanget pangintennya ulah ulah ngedol lah cek Sunda mah. Leres. Kedah ieu kedah rutinitasna ditambih. Insyaallah biasa aja di wayang nanti nya. Mohon sareng itu deh bah sahiji deui nya abdi teh pesan itu karakter. Oh, iya, karakter ieu. Nah, iya pangintennya. Oh, iya, nah, itu abdi mesen karakter. Jadi anu senang karakter wajah mirip pisan. Malahan langkung kasep ku abah di damelna alhamdulillah. Nah, ieu teh panginten kanggo saha ieu teh? Kanggo Pak Daniel. Kanggo Pak Daniel gitu nya. Di bos BPR. Di BPR. Oh, kanggo ieu bah ieu teh kanggo ulang tahun. Ulang tahun terus kanggo kado ulang tahun. Baraya-baraya bah. Tah, ieu. Karakter ieu Pak Daniel begitu nya di BPR. Terus terus. Pilih barade mangga. Pilih eta Mang Epot bilih bade di damelkeun ku apa eta lengser. Ulah mah. Lengser Mang Epot. Lengser Mang Epot. Lengser Mang Epot paminte Astahiam Kang Deni ya. Astahiam Kang Deni. Oh. Astahiam Kang Deni Kang Dian. Kang Dian ira bade ka abah ye. Kang Dian, Kang Hamzah, Kang Sa, Kang Gio. Pas bah. Pian, Pian, Pian. Dararanto sadayana. Pian. Kasepuhan bah, bah Cecepnya. Bah Cecep mohon kamari ngintun foto abdi nu wewe Jumatan. Bah Cecep. Abah Bisma. Abah Bisma tuh. Mang Uje, Mang Uje. Mang Uje, mun Mang Uje. Terasi Surya deui Suryanya. Kumaha eta pesenan Kang Edalang teh Mang Uje. Surya. Surya diantos Surya. Eta saha eta nu senang ngedorna teh ah. Oh iya bah saha. Rifki Garut di mana bah teh bah? Rifki, Rifki. Oh Rifki. Nah ieu Kang Tasik. Rifki itu. Tasik tah. Ayo. Ayo. Gitu. Aduh. Kitu abah ieu nuhun pisan nya bade dibantu bah ieu. Bisa dibantu ieu. Mangga, mangga. Sareng nu ieu nya nya. Mohon. Ieu mah sanes abdi mah nu pun bojo. Nah, kitu panginten baraya-baraya abah hatur nuhun ka atos lebihkeun jumpingan ka saung abah ieu bade nyanak wayang saurna teh diboyong ka ditu. Bade kangge nu patok kan nya ageng mah Antosan ieu bah. Berangkas artos. Tapi kitu baraya-baraya abah ieu ditutup heula ku abah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.